maraban alan wasa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Duka dukung, duka pare, melakna di barasahan. Duka tarunduh, duka nungtut salare, jawab salam sorak narada uwahan. Bener nanti? Daun awi, daun gedang, ngalakna di peretikan, manawi kerharudang, pek jawab salam, sorakna rada tarikan. Pak, siap tarik, Pak? Siap. Ibu-ibu na, ya? Siap tarik, jawab salam, siap? Siap. Sekali deh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ikhlas, rito, mual ngambek, mual punuh, mual mere berkat. Alhamdulillahil aliyyil a'la al-waliyyil mawla alladhi khalaqa wa ahya wa hakama 'ala khalqihi bil mauti wal fana. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa maulana muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin. Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa 'ala sairil anbiya'i wal mursalin wa 'ala alihim wa ashabihim ajmain amin. Yo ibu, bapak, akang, teteh sadayana, urang ngepatkeun dua pandangan urang sadayana, urang mujabrata ka Allah anu maha sukma, mujasmidi ka Allah yang maha widi. Dikung ka Allah anu maha agung dinawangi ieu, mudah-mudahan sagala rupi pamaksadan urang sing diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mangga urang kepatkeun dua pandangan urang sadayana. Allahumma rzuqna khusyu'an wa ni'matan wa halawatan fil ibadah. Amin. Nah, amin saeutik. Amin. Ari kahayang gede ari amin leutik. Sing akur jeung kahayang. Siap kompak, aminah siap? Siap.
اللهم ارزقنا خشوعا ونعمة وحلاوة في العبادة كما رزقت لعبادك الصالحين والحكم عليهم وارزقنا ما رزقتهم وكن لنا ما كنت لهم ربنا الله يا ربنا الله يا ربنا الله ويا رب البيت العتيق ويا رب الكعبة ويا رب العالمين والحمد لله رب العالمين. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين عظيم وبقوله يهتدي المهتدون ويتقي المتقون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم الله بسم الله الرحمن الرحيم ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب صدق الله العظيم مأذنه والله عظم بحقيقة مرد وقال النبي صلى الله عليه وسلم من تمسك بسنتي عند الفساد أمتي فله أجر مئات الشهيد الحديث بسم الله الرحمن الرحيم اللهم افتح لنا فتوح العارفين والله على ما نقول وكيل إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون كتمر خمرا ريا ومن شد شد في النار ومن شد شد في البر حضرة المكرمين أبنى عندك بيوس حضرة المكرمين والمحترمين para alimul ulama, para juama, anu sami-sami ku pribados kalintang dipihormatina kalayan mugiaku Allah subhanahu wa ta'ala dimulyakan anu hapuntan alladzi lam yudkar ismuhum tetiasa diwincik hiji-hiji dibilang saurang-saurang namina namung tengirangan karena rasa hormat simkuring ka aranjeunanna anu toh mudah-mudahan ieu urang rejeung doaku urang sadayana urang dedel doaku urang sadayana mudah-mudahan alimul ulama guru-guru urang sadayana nu di mana wae ayana ya rob sing dipaoskeun yuswana kalayan yuswa anu tawilah amin sing dijembarkeun milik rezekina kalayan rezeki anu barokah keluargina sing dijantankeun keluarga anu sakinah mawaddah warahmah keturunanana sing dijantankeun keturunan anu soleh tur soleha tiasa istiqomah dina ibadah turna ketol mulang anting katana suci Mekah akhir hayatna sing husnil khotimah belah dituna sing dilebetkeun kana jannah ya rabbana ya robba oke teka kantun ka aparatul kepemerintahan minal adnal wilayah ilal a'lal wilayah dikawin bawahan dugi ka atasan bapak RT na ayah bapak RT sehat bapak RT bapak RW na ayah bapak manor dugi ka bapak lurah na araya anu sami-sami ku pribados kalintang dipihormatina kalayan mugia ku Allah subhanahu wa ta'ala dimulyakan amin teka kantun ka para hadirin sadaya na jamaah anu mulia anu sami-sami hempak merbayaksa dina ieu patempatan anu katinggal nama ieu teh jigana teh jalmi nu garaduh hutang hungkul jujur ieu teh nu garaduh hutang hungkulin ku kabarokahanna ieu acara
Kuka barokahanana ieu riungan. Ya Rabbana ya Karim, moga-moga Gusti Allah ngalungsurkeun barokah ka urang sadayana sehingga sametan-sametan urang sadayana lancar di tahunna. Amin. Rizkina lancar sadayana. Amin. Dugi kakeun lanunas. Amin ya Allah. Kum sadayana jamaah nu sami-sami kusim abdi kalintang dipihormatina kalayan mugia ku Allah Subhanahu wa taala dimulyakeun. Krista. Entah. Lanjut. Ya tidak kekarak ya. Tiada puisi yang paling indah dan megah dari untayan syair para pujangga. Tiada suara yang lebih merdu melebihi tembang gadis yang sedang dilanda penyakit rindu. Tiada suara selembut sutra berkilau seindah intar membata menyulam jiwa yang sedang dilanda penyakit cinta. Penghibur di kala lara, penggembar di kala layu. Yuk kecuali kita panjatkan puja dan puji syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla. Ka Allah anu merbawi sesa, anu manaman tenang walwakan nyiksa, ka hamba anu bobolodo kudosa. Selagi masih keneh daik dihampura kalawan taubatan nasuh. Puji anu jadi pangias ati timimiti urang ngaji hai urang sami-sami sanggakeun ka Allah Rabbul Izzati, ka Allah anu sejati anu mana mantena moal sulaya kana janji ka hambana anu daek bakti turut-turut tumut kana sunah Nabi. Anu mana dina nalika mulang ka asal balik ka jati maut karana mugi-mugi sing diwuwuh ku rahmat Gusti kalayan dilebetkeun ka surga na Ilahi turta disambut ku pirang-pirang bidadar. Syukur anu jadi panolak takabur timimiti urang kumpur. Marilah kita sama-sama panjatkan kepada Allah yang maha gobur, Allah yang maha luhur, yang mana nikmatnya takkan pernah terukur sama insinyur, betul? Takkan pernah terukur sama direktur, betul? Komode iku jalma anu boga panyakit hapur. Aya di dinu hapuran aya? Saha? Bapak RT? Pak RT hapuran, Rin? Mun Bapak RT hapuran tarewak garoso pe kulaja bisi teh Pak eta labatan corona eta. Tapi alhamdulillah di dieu mah sehat. Teu aya anu hapur. Ye, makanya kita harus bersyukur agar tidak menjadi orang-orang yang kufur, yang mana nantinya bakal dipentur-pentur di dalam kubur laksana nasi menjadi bubur. Salawat dan salam semoga terlimpah curahkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa juga kepada keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in, atba'ut tabi'in semuanya. Bahkan sampai kepada kita yang menjadi umatnya yang mudah-mudahan mendapatkan syafaatnya di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya Rabbana ya Rabbah. Amin. Ya campur bahasana sawios. Sawiosnya, sawios. Wirahing ditiswanci anu mustari ninggang bangsa. Takdir tetiasa dipungkir kadar, tetiasa disingklar jauh-jauh dicuk-cuk anggang diteak. Ngalet ngengkei ngabandalet ngebat-ngebat nyatang pindang. Riung mumpulung bongkok ngaroncok hempak mayak pak patepang laung patepang wajah. Bermuaja hadina ia tempat dinararaga. Ta'ziman wa takriman kana sasih muharram anu tong mudah-mudahan salangkah saparipola sabobok saigel sapihanean hiji langkah demi langkah urang sadayana singa jantenkeun sababiah wasilah jadi cukang lantaran kana dihapusna dosa-dosa urang sadayana. Amin. Salangkah safari pola sabobok saigel sapihanean dua langkah demi langkah urang sadaya nasinga jantenkan sababiah wasilah jadi cukang lantaran kana ngengengkeun syafaati Kanjeng Rasul tegasna syafaatul uzma. Amin ya Allah ya Rabbana ya Robba alamin. Oke ngahaturkeun nuhun ka kasagenep para panitia penyelenggara acara anu parantos nyiapkeun sagala rupi nanti kawit suguhanana dugi ka patempatanana. Ieu teh da sadayana ge istuning kerjasama urang dieu sadayana anu tong mudah-mudahan ya Rob naon rupi hal anu parantos dikorbankeun ku sagenep panitia baik harta-harti tanagi katut emutanana ya Rob. Sing buru-buru dibales kalayan balesan anu berlipat-lipat ganda. Amin.
sesuaikan abina tuh. Almina sesuaikan atuh. Nah hampa ku akan disesuaikan. Ye kang, ye teh abdi teh libarat nubalik teh libarat dalang. Nah kari-kari hadirin sadayana nu hadir dina ye patempatan alabatan alokna. Cik kangaranan alok eta kumaha dalang kumaha dalang. Siap Amina saruakan siap. Amina dicontohan lagi ya. Amin. Siap. Sebab ieu cawerangnya kudu kompak ngarangka tingali bersatu. Siap. Siap. Ya Rabbana ya Karim non Rabbi hal nu parantos dikorbankeun ku segenap pariti ku segenap panitia baik harta harti katu tanagi oge emutanana ya Rob sing buru-buru dibales kalian balesan anu berlipat-lipat ganda. Ada alus tak Pak RT nggak gilet nak suruh tukang wayang ya. Amin ya Allah ya Robbana ya Robbal alamin. Baca kentong ayat Qur'an. Anu panjang anu ponong. Ibu resep anu panjang. Oh ulah gagal Pak eta mati. Bismillahirrahmanirrahim. Genahan tetah, genahan. Naon sababna pepatah mengatakan hidup dengan iman akan terarah, hidup dengan ilmu akan merasa mudah, hidup dengan seni akan menjadi indah, akan menjadi indah. Alhamdulillah. Makanan naon teh kudu jeung seni. Pak RT wae karunya. Ece cina cekang ustad ge tadi ari ngaos teh kedah ajeng seni na celengkeng teh si Ece ngaos Quran tapi ragamna lain ragam Quran. Malam Jumat bertepatan nana sarua jeng keluarga ngarumpul kape di tengah imah celengkeng teh ibu ngaoskeun ayat Quran. Yasin genahan tetah, genahan tetah, genahan indah. Bikerna kehese tate, ngan salah nempat. Ari kangaranan salah nempatkan. Alus apa goreng? Alus apa goreng? Goreng. Contoh ibu reka pangajian ngangocinung dina bujur mantes teh. Tarolong teh bapana ka pasar make kolor dina sirah mantes teh. Teu kusabab salah tempat. Salah nempatkeun kangarikaan kangaranan salah nempatkeun eta goreng. Tos. Bismillahirrahmanirrahim.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله Misil-misil orang yang berinfak di jalan agama Allah membantu membangun masjid. Bantuan atuh. Membantu membangun masjid. Membantu membangun pondok pesantren. Patungan jang tablik ah. Menyantuni fakir dan miskin. Menyantuni nini pe. Ya. Aya di dieu nini peot aya. Dan ini mah hewan di mana-mana yang unuk kencang ya. Ibaratnya itu menanam satu biji, yang satu biji itu menjadi 7 tangkai, yang 7 tangkai itu menjadi 100 biji. Alhamdulillah. Ibu dan bapak berimpak di jalan agama Allah anu gede na 1000 rupiah, maka tina 1000 rupiah eta Allah bahkan melipat gandakan karena pahalana jadi 700 ribu. Al-Qur'an yang nyarios. Ibu dan bapak berimpak di jalan agama Allah anu agama 10 ribu rupiah, maka Allah akan melipat gandakan pahala tina 10 ribu eta jadi 7 juta. Alhamdulillah. Ya sabar ewang patungan ya. Suruh 2 ribu sewa. Ken baik. Jadi sabaraha 1.400.000. Wallahu yudhi'u liman yasha wallahu wasi'un 'alim. Semakin besar harta yang kita impakan di jalan agama Allah, maka semakin besar pula Allah akan melipat gandakan pahala ladang amal urang. Mata sing ikhlas sing ridho. Ya panggung ridho. Kursi ridho. Di bawah kuwi ka itu. Ontong. Alhamdulillah katampi calikna dina ieu kursi raos ieu katuanganna rido. Alhamdulillah ieu singa jantenkeun sabab ieu wasilah jadi cukang lantaran kana lancarna rezeki urang sadayana. Amin amin ya Allah ya Rabbana ya Robba. Tapi sate acan diteraskeun urang salawatan heula yeuh. Siap teu? Siap. Moal ngambek deh ngaras mangetnya. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Kurang badan tenhela jeung hadirin salawatna ngarasa kayana repeknya. Nuki apa tuh salawatna? Ya Rasulullah ya Habib. Apa tuh? Yakin arapal? Etanya? Etawe lah. Ya Rasulullah ya Habiballah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Habib Allah.
Allahumma salli wa sallim wa barik. Bersyukur urang sadayana ka Allah, lamun lain kadedeh kaasikanya ah Allah, cang tangtu urang sadayana bisa kumpul ngariung dina peting ieu leres. Bersyukur urang sadayana ka Allah, lamun lain kadedeh kaasikanya ah Allah, cang tangtu urang sadayana masih kene dipaparinan ibadah nepi ka peting ieu benar. Bahkan kita bersyukur kepada Allah, kalau bukan rahmat dan kasih sayang Allah, cang tangtu urang sadaya masih keneh dipaparinan nikmat sehat wal a, nikmat sehat wal a. Ibu, ibu mana ibu? Oh ibu mah bangun kabulusan. Tarangkep atuh bapana. Bari mepenekeun ari nu geus nikah tapi. Ibu, bapak, cing. Lamun ditaros mending sehat mending loba duit. Ditah meninta hiji apa? Mending sehat mending loba duit. Duit cenah teh. Aya nu duit. Nah, duit make aya. Sabab duit lamun teu disebutkeun sapoe keung, bener teh? Pamajikan we sapoe teh ngareungan duit, piring haliber. Nah, termos pupus. Teu nyangu jam duit bener teu matak duit mah keung lamun teu disebutkeun tong hari kaning duit ratusan jutaan bahkan miliaran di luhur cacak-cacak duit gope we dina nyawer panganten KBG harareng KBG harareng heco cek nanya cek nu nyawer ning na pasan dina naon dina panganten na sawera cek nu nyawer teh kin jawabnya barengnya kompaknya siap teu jawabna kieu wer sawer coba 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 1 2 3 wer sawer kurang kompak wer sawer kenai siap siap bismillah abdi ngawitan ngadamel ieu saweran bari muji ka pangeran Allah anu sifat rahman rahmat sareng kahormatan mugi tetep ka panutan rumah tangga nu sakinah hirupna sagala genah sanajan cicing di imah toleh murudul semah bari marawak weh nu ngeunah turta duit di bebenah awewe jaman ayeuna loba nyingsatkeun bajuna sumawonana dadana ngaburaholkeun aduh pas loba eta mah sok hese anggapelah kusut kasetna palba eta mah vulgar bisi yang jelas wer didinya disawerkeun beasna aya serehna aya duitna aya temangna aya wer kabeh disawerkeun araya ngabrul ningali duit gopean ngabrul eta mitoha hejo ningali duit gope mitoha hejo kusabab hejo berarti arek ngaron kerdium langsung cengkat arek ngaron tok duit gope mitoha rek ngaron tok duit gope minantu aing itu mitoha oke rek nyokot pirang ku aing itu akhirna minantu oke sarua deui pipileuan arek ngaran ngaron tok bareng ku mitoha arek dicokot dipaliteukeun sukuna ku minantu da kusabab sieun kabihelaan eta duit anu gope mitoha dipaliteukeun sukuna pan pusing meureunan balik nijek ka mito kaminan kaminantu akhirna minantu jeung mitoha pasea duit benang teu gara-gara naon tah gara-gara duit gop nu jadi korban sahaji pangante karek mau disawer geus ditah cerai cik ieu gara-gara naon ye gara-gara duit tuh gope komoding can jutaan can miliaran cik ayeuna mending sehat mending loba duit ari kitu dua nana urang tamsilan ye ngalah ka harti ye kajeng teuing dahar jeung uyah kajeng teuing dahar jeung hulu japuh apa hulu japuh kajeng teuing dahar jeung leop sesin dan nu penting mah nikmat daharna ti Gusti beda ayeuna jeung jelema anu beunghar kumana jelema anu beunghar
Jelema anu beunghar mah dahar na teh daging sapi, aya daging hayam, aya daging domba, aya opurna, aya bakar ikan, aya kabeh teh aya tapi bareng rek diuapkeun cek dokter. Itu teu kengeng ieu teman, temenah. Bingung tanu beunghar. Dok, kenapa saya gak boleh makan daging kambing? Cek dokter maneh mah darah tinggi. Daging sapi atau dok? Gak boleh. Kenapa? Kolesterolnya tinggi. Daging hayam weh, daging hayam. Gak boleh. Kenapa? Alergi. Ribu anu beunghar mah. Cik cik cik. Mending sehat mending loba duit ari kitu. Eta dua keneh, dua nana keneh, duit mung eueuh. Sugan dicontohan anu terakhir ya. Sugan aya terakhir lah. Iya, sugan aya anu terakhir. Kajenteung sarena bantal kucel, kajenteung sarena samak butut, kajenteung sare make semut ipis, dan nu penting mah nikmat sarena ti Gusti Allah. Lihatlah orang kaya wahai jamaah yang mulia. Prodi juru, prodi pantok. Ngalaya di tengah imah. Si jamrong di kolong, si jabrik di pipi. Rea ketan, rea keton, imah temok long. Si kocopok, loba klimung, loba harta teka lepok. Loba harta teka lepok. Cuma penghar. Sampai kakeun masuk ke ruang rumahna pun juga ka ruang imahna eta kursina harga 20 juta amparana ge tina permadani hargana 15 juta TV-na ge sagede panggung weh pada ga tuh puas teh lamun nonton TV sagede panggung pas kaperangan nonton versi puas teh bila kana a beda jeung TV urang di imah gancang a aut, tapi badak mah luar biasa. Sampai katkeun masuk ruang tidurnya pun juga kasurna harga 15 juta, ngaranna ge supreme bed. Beda jeung urang 1 juta kahanap hargana ngaranna ge supreme bread. Sakali ngajeunkeun awak teh ngadorok dok. Komo istrina nu marontok teh. Ayo. Ngajakan smackdown moal ngari kasur teh jigana. Iya. Selimutnya pun juga mahal, harganya 5 juta. Bantal lagi keren, hargana 2 juta. Tapi kenapa orang kaya tersebut tidak bisa menikmati sarena fasilitas mewah? Teu bisa tibrak sarena kasur haneut, teu bisa tibrak sarena simut kano. Kusabab naon? Kusabab Allah maparin penyakit insomnia. Naon ari insomnia teh? Muncak orang kayu manis mah sesah kulem, naon cina? Sesah bobo. Sesah bobo. Tapi lah muncak orang tirta nirwana, hese molor. hese molor. Sampai berobat ke rumah sakit sayang Cianjur, Cianjur pun nolak. Berobat ke rumah sakit Cimacan, Cipanas, Cimacan pun nolak. Berangkat ke rumah sakit Cipto, Cipto pun nolak. Bahkan berangkat ke rumah sakit Hasan Sadikin, Hasan Sadikin pun nolak. Nyebrang ke luar negeri ke Singapura, Singapura, yeah, nolak. Nyebrang di ke itu kemana? Ke Jerman, Jerman oke no. Eta jelma beunghar hayang sare kuat ngaluarkeun duit puluhan jut. Urang mah hayang sare gampangnya. Datang we ka nu rutina di masjidnya. Karek magek. Motor pada orang banyak. Bener teh. Duh, nikmat. Cik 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 eta nu beunghar ipun teh. Jadi lamun kitu mending sehat mending loba duit. Teulungit-teungit eta duitnya. Sabab cek katerangan innama khalaqtuka lil akhirah pastina kaula nyiptakeun ka anjeun teh hei manusa-manusa nu di alam dunia lil akhirah pikeun perkara akhirat tapi wala tansi baka minat dun ya ulah mohokeun kana dun jadi tetep duit mabut butuh hartina lain urang ulah boga duit kudu boga duit lain urang ulah ijin kana duit tetep kudu diikhtiaran eta duit ngan nu pokokna urang kedah tasyakuran ka Gusti Allah percuma loba duit bro di juru bro di panto ari dipake maksiat ka Allah mah teu dipake syukur ka Allah mah per
Mata kurang kedah nampikan ibu di mana-mana caroge hasil sadinten 15.000 tingali ku jerih payah nang hasilkan 15.000 na ulah ningali 15.000 na ibu didi ayah nusok kacaroge na curak.